Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, saya mau pengiriman nih, bakalan breeding ini petetan tanduk surat, bahan gede, riben koin, kiri kanan ada hitam. Riben koin, tanduk insya Allah gayor ya mah. Gimana gayornya dah? Kal gayor nih pemirsa. Tempuran Karawang sama calon bibit ini nih. Ini rada buladig, kena orep tapi menuju sembuh. Nanti juga aman sekali seumur hidup. Nah, ini untuk belajar, tidak pernah ketemu sama orangnya, ini teh COD-an pemirsa. Mudah-mudahan mulus. Untuk belajar mah baranahan. Diringkus, dibungkus. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh pemirsa, nyelegon berangkat ditutup. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, alhamdulillah nyampe pemirsa. Tuh Pak Haji Bandi baru ketemu ya. Akhirnya naongan tadi nama ketemu. Laksana sok tadi dinya hiji-hiji lah payun tadinya. Tah gitu kena hiji-hiji simpen heula itu. Ya, ke kandangnya pemirsa. Alhamdulillah nyampe tempuran Karawang pemirsa. Saya kembali lagi untuk yang keberapa kali, ini beda daerah. Tuh kandangna di dia ya. Kandangna sok bongkar heula we karunya. Suruh istirahat heula, makan. Aduh. Si mek. Tah didinya. Tuh. Masuk pada jang. Nyi. Asing kene, masih asing. Tah. Bismillah. Jang. Wih, 5 jukut saya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Nih. Tuh, Pak Haji, ayeuna mah aya lah ke bahan tanduk surat, riben koin. Oh. Sing mulus pokoknya mah jampe nama. Aya orop sekedik tapi maju ke damang. Tong aneh dari nyakuan daek mah. Dia aja pintar milih nama nu surat. Ya orang ini heula pemirsa, ijab kabul heula. COD-an itu aslinya Pak. Asli yang Pak Haji COD-an. Tuh nih penonton tinggal di pemirsa. Masuk YouTube ya, dadah. Anak incu ya teh. Kayak biasa naongan. Pak Haji ngobrol heula sekedap kayak orang meh nyalse heula beri abdi rada reureuh heula ya. Perjalanan lumayan. Ieu teh lembur naon Pak Haji? Lembur Pasir Konci, Desa Lemah Makmur, Kecamatan Tempuran, Kabupaten Karawang. Pak Haji teh nami teh laras Pak Haji Bandi. Mohon Bandi Abdullah. Pak Haji Bandi Abdullah ya. Dongengna sabar alami ngurus doma ya, seueur doma di dia. Atos ti perak iyo ya COVID 2020. Mohon. Oh, ti COVID ngurus doma.
Terus domba pan tadina nge-grab di Jakarta. Nge-grab di Jakarta. Nah, terus berhubung teh aya tarikan sepi gitu sepi nyenak mobil gak dipulangkeun. Oh gitu. Pulangkeun kenging angsulan di perusahaan teh 12 juta. Mohon Ngadamel ya we kandang diange ieu diange kadombakeun. diange domba. Mohon. Meser domba ngadamel kandang. Mohon. Tinggal pemirsa sampai ka ditu kandangna. Itu hiji deui itu kandang. Oh itu hiji deui. Nah, itu. ngawitan sabaraha ekor harita tina modal sakitu? Meser teh 3 ekor. 3 ekor. 3 ekor nyarandak ieu nyarandak anak. Oh, bitnak. Anak mah sabariji? 22. Berarti 3 kami 22 salapan. Genep kami 28 salapan sing induknya salapan. Ayeuna teh kopi teh harita tahun 2018 2020 nya. 2020 ngawitan 2020. Nah 2024 tos sabaraha puluh ayeuna? Tos teu kahitung Ustaz. Oh, tos teu kahitung. Pas ngicalan we eta tos dugi keluar eta kuliah ge. Oh, ladang domba di Jogja eta. Kuliah di UGM. Sana di Stikes Jogja, ladang domba. Ladang domba we. Mantap, tingali pemirsa bisa membiayai kuliah sampai lulus. Kiriman ladang domba. Sarjana kesehatan. Alhamdulillah di kesehatan. Saha nami Neng? Huda Nur Azizah. Alhamdulillah tos nikah acan. Acan. Yo baraya ye. Nembe lulus kamari eta nembe. Masih daraan ya, daraan. Ya Pak Haji. Tino hasil domba itu ayeuna sesa sabaraha hiji sesa ngical biaya kuliah deui kalulus Neng Azizah jeung sajabana biaya hirup. Sa atos liren dari Grab. Ayeuna sesa sabaraha hiji populasi? Sesa teh sadayana teh nya bikangna ya 11, anakna ya 12. Jadi 23 deui. 23 deui. Nah, domba eta dombana kacangnya domba. Nah, itu mah Garut tuh, Garut Karawang. Nya. Keun lah anu penting mah baranahan. Terus sabaraha lami naon konten saung tani deui ka tiasa ayeuna abdi silaturahmi? Tos aya 3 tahun Ustaz. 3 tahun. Oh. Di sabarang ieu tah teuing mikirna. Di sabarang meser ieu tah online di Tasik tah. Nu mana? Tah Garut. Oh, nah eta. Cuman kecewa anakna teh ieu sanglir. Oh, gitu. Asa kabobodo gitu. Careulian deui. Iya bijina teh ngan hiji. Oh, ya kan eta mah da eta mah sanes urusan urang ada mah eta mah urusan Gusti kalau ente terus terang teh ya. Oh gitu. Bodoh teh ya. Jadi tos aya anakna mah. Aya nyandak anak. Oh teu diwartoskeun. Kan kos kieu jabrik tah. Anakna teh. Ya. Terus tos 3 tahun mah ayeuna kabiruyungan tepang sareng simkuring. Nah. Terus nah make percanten ke saung tani hoyong domba di saung tani kan ninggal di konten teh sarae dombana. Oh gitu. Tiap hari ningali YouTube. Tiap hari. Ya Pak Haji kan ayeuna mah ternakna mah geus laminya. Ti kopi dugi ka ayeuna tiasa sagala rupi naungan saung tani. Ta ayeuna mah alhamdulillah tiasa tepang. Mudah-mudahan naon anu kesimkuring dikintun ieu dombana sehat mulus di dieu nya. Tong hariwang da ieu teh 4 bulan Pak Haji. 4 bulan nya diajar ngabutrik tanuk da enakeun riben koin Ustaz. Nya pasti data regetna ge bani mah tos alit 8 sasi eta. Tos kolot ayeuna jeung ieu tos tangtunganna benten. Terus tina face ge muka benten. Yalah minimal KB mah dugi Pak Haji. Ya genetik tanuk tuh kemah panjang dah kalem we heula tong rurusuhannya diajarna ieu teh 5 bulan ieu teh Pak Haji kemah sanes kieu tanuk teh gayornya heeh kemah enak lah ada ieuna simetris mal aya kana si panda nah gitu sok we Bandungan ke moal aya kana nyecep kana beheung eta mah insyaallah asal Pak Haji sabar ngurus nanya.
Eureun seubeuh biasa. Nya ulah eureun eueuh. Eureun seubeuh. Kade amanat pasian we ieu mah rumputna macam-macamnya supaya pertemuan tandukna sae ulah diberes sarimi kade. Sarima mah keur nu ngaritna. Ya nuhun Baji tiasa tepang seuring nyangakeun domana nampi artosna cing barokah kasadayana nya. Amin. Wajina sehat. Domana cing mulus rahayu berkah salamet baranahan. Ieu dibuka we ieu mah. Biasa noong konten ngalih pamirsa 2 ge dianturkeun jauh-jauh coba leutik deh aduh ampun namun ras teu emut ka sa profesi tukang ngarit asa hoream ngan urang teh ngalap barokah silaturahmi gitu tuh pamirsa alhamdulillah laksana lah ayeuna mah gaduh doma riben harta tahta doma ya gitu pemirsa khususon urang Karawang salam ngarit salam beternak bangga beternak terus semangat dileurean jang wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuh geus mulai daek ayeuna mah geus menipong kan geus ieu penaik teuing Baji nya dicokel engke mah kaluhurkeun kandangna ieu seiring eta ge mah beuki jangkung nah ayeuna mah ningali we pertumbuhan ieu 3 bulan kemudian sareng itu kumaha bedana gitu ketingali perkembangan anak bisa milih nama ya pileulean jang nyai ieu anu bles ngahaja di sanding-sanding lah supaya aya motif-motif rariben. Tuh loh, sanes ngopi pemirsa di mah panas. Di dia mah sirop. Nah, Pakuwu nih, Pakuwu Desa Lemah Makmur. Iya ge sabar ekor gaduh domba Pak Paku? Lumayan sabaraha? Seueur Pak. Pak Haji sabaraha Pakuwu? 50 ekor. Tingali pejabat ge papanasan biar hideung. Manya anak ngora anak muda pengedulan Paku ya 50 cenah nya gaduh domba aduh alhamdulillah ya barokah ya silaturahmi ya ngobrol ya pemirsa atong noong tuh tingali pemirsa berjamaah botram sok eureun seubeuh tuh tingali ibu-ibu ieu mah ngadon ieu we ngadon ngalap barokahna tina silaturahmi tadi ya dadah kloter kedua ya pemirsa